Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sabilahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala ta'ala fazakir bil Qur'an man yakhafu wa'id wa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Kalawan ucapan alhamdulillah dina ieu wengi urang masih kene ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala di masjid kalayan di dasaran sejak ibadah ke Allah Subhanahu wa taala ku jalan ngalaksanakeun sebagian perintahna nyata thalabul ilmi sebagai tanda syukur kana nikmati Allah orang masih kene dipasian yuswa ku Allah di waktos anu mudah-mudahan amal perbuatan orang isadana sing ditampi kalawan karidan Allah Subhanahu wa taala. Oke, sasesana umur orang sing kenging hidayah ti Allah jika akhirna pemingantunkeun alam dunya. Mudah-mudahan orang sana sing dipasian ku Allah milik rizki husnul khotimah. Kalau di sadana hanca masih kene ngajelaskeun fadlul qiyam bi umuril mauta wa syafaatil musallin lahum wa inna khiyara hazil ummati syuhadaullah fil ardi. Kautamian jaminu kersa nguruskeun urusan jami kapapaitan, nguruskeun mayit dimimiti ngibakan terus ngungkus pasiennya ngapanan terus nyolatan dia nguburkeun paragisana. Oge syafaatna jami-jami nu sarolat atau pangentakeun hampurana jami nu sarolat ka jelema mayit oge pilihan di umat teh merupakan saksi Allah di muka bumi. Di mana dina Sabtu kamari dijelaskeun sebagianana jami nu kersa ngagali kubur yang mayit maka Allah baris ngabangun hiji gedong di surga na Allah yang eta jami jeung jami anu kersa ngamandian mayit engke baris keluar tina dosa-dosana seperti waktu dilahirkeun ku indungna. Tuluy jalmi nu ngapanan mayit engke baris dipasian ku Allah palisadina pakaian tina sutra-sutra surga palisadina. Kasalajana ayeuna wajah fi fardhi tasyil janaizi anna man syahidal janazata hatta yusalla alaiha falahu qiratun wa man syahidaha hatta tudfana falahu qiratani qila wa mal qiratani qala mislu jabalaini al-'azimaini rawahu Bukhari wa Muslim wa Abu Daud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Salajengna ayeuna kautamian jamin kersa nganterkeun jenazah. Aing nganterkeun jenazah ka mana nganterkeun? Aku kurang bagi sini nya nganterkeun jenazah mah. Urang dianterkeun mah. Aing nganterkeun osok. Osok. Kamu orang sok nganterkeun mayit engke bakal dianterkeun bagi sini. Ya. Tak ieu paling sadena tina kautamian jalmi nu kersa nganterkeun jenazah karena jalmi nyaksian jenazah ngahadiran jenazah berkabung ka jenazah hatta yusalla alaiha nepika disolatan hadir nyaksian milu nyolatan falahu qiratun jamin nganyakur nyaksian nepika salat hungkul geus kitu balik pagi sedena ieu mah akur meunang sakirat pagi sedena wa man syahidaha hatta tudfana falahu qiratani sedang jelema nyaksian terus nyolatan mayit nepika dikuburkeun di nganterkeun ka mana ka kuburan falahu qiratani eta bakal meunang 2 qirat. Kila wa mal qiratani kanjeng Nabi ditaruh di sini disebut 2 qirat teh qala misli jabalaini al-'azimaini menang 2 ganjaran 2 qirat teh di ibarat 2 gunung gede pada kisahna. Gunung gede teh. 2 gunung gede itu berenang gitu. Kira-kira orang menang ganjaran gunung gede dicandeun di mana, Pak? Gitu aja. Pikiran itu mata kayak tempat di dalam dunia apa lama 10 kali nganterkeun nu mayit nyolatan ngilu naonan ngilu nguburkeun berarti menang 20 gunung dijual ka mana saha da kumalina pikiran ate dijual di duit teh. Jadi ingat Kak dongeng si kabayan teh nya nomor 1 naon cenah kalana teh ya ayeuna mah bah kitu mah sirit kabayang di sirit hakikat naon cenah inju hakikat nama ingat kadinya
Maka paling sana leres da amal-amal agama ieu mun dibikin ku Allah dipasihan di alam dunia teh tempat yang merena Pak. Lamun dua gunung Uhud teh tina tong tina emas, tong tina perak. Tina taneuh we Pak. Sabaraeun hargana? Mun boga gunung gede ek dijual sabaraha kira-kira? Aya nu mau sanggup meulina kira-kira? Pak. Dijual 200.000 triliun ku urang teh. Saha meulina Pak? Maka beli. Aya nu sanggup meulina di sana gitu. Maka pantas amal-amal agama itu wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Pasti dicumponan setiap amal anjing teh jadi pada kiamat. Sabab dunia ge beak. Belum rek maut masalahna di dunia mah. Kamu di dunia, teu aya tempat yang nyimpen apa? Sakali ngaturkeun mayit dibere ku Allah Subhanahu wa taala sakirot teh, ngilu salat tungkul. Dibere sakirot di alam dunia paling seureuna. Tek dipendem di mana, Pak? Tek disimpen dalam garasina. Komo mun sabaraha cenah? 2 kilo 2 gunung gede paling seureuna. Subhanallah. Entongnya tina emas tina perak, lamun tina tanah we paling seureuna. Tek dipendem di mana? Komo pamasihan nanti Allah tina naon cenah? Mun tina emas tina perak paling seureuna. Jadi heurinting alam dunia lamun dibikin ku Allah di alam dunia ayeuna paling seureuna. Teu tempat yang nyimpen paling seureuna. Saat dunia ge kiamat, urang rek maot masalahna mah. Lamun dunia mau kiamat mah jeung urang mau maut mah tentuna ganjaran urang ibadah ka Allah di alam dunia ku Allah pasti di dunia kan. Lamun urang mau naon mah mau maut jeung dunia mau naon mau kiamat pasti aja. Ya cepet bapaknya bareto jeung aya cenah raja nyin istana. Terus jadi paling sedina maka panggil rakyatna. Coba pangmenteunkeun pangnilaikeun istana jeung kukuring. Sok evaluasi interior jeung eksterior. Nah, coba naon kurangna engke kukuring disampurnakeun cik raja. Eta jelema nu datang paling sedena kabeh nyaritakeun raja hade cenah ieu mah moal bandinganana. Kira-kira raja lamun nyen gedong onceng-onceng teh kira-kira atau istimewa kira-kira? Pasti istimewa paling sedena raja anda moal teu tanggung beureun hartana ge paling sedena paling jadi kabeh paling nyebutna ke wah top level cik urang mah kitu meureunnya number in the world gitu meureun kitu tah. Pokona hade bahkan penjilat mah ngomongna ge leuwiheun. Raja abdi mah entong di kamarna di WC lagi betah 5 jam abdi mah. Pang kitu penjilat mah leuwiheun nyaritana ge 5 jam ge betah abdi mah raja cenah. Di mana teh? Di WC lah. Komo lamun di mana cenah? Komo di kamarna raja. Nah eta aya sarombongan paling sing jalem. Ting Gedong Panjang, ting Citamina, ting Cisaat, ting Baros. Punten raja cek abdi mah ieu teh. Istana di damel ku raja teh 2 kekuranganana. Ieu teh. Cek raja kabeh jelema setuju hade ieu teh sampurna. Mani nyebutkeun 2 kekurangan. Naon cenah kekurangan 2 teh? Hiji, istana dijieun ku raja teh maju ka butut. Nu kaduana, nyicingana maju ka paeh. Ruas si rajana. Ruas salih cenah. Istana maju ka butut. Lalu siapa? Lamun jelema nyen imah panglobate indak 5 miliar misalnya. Kira-kira 10 tahun aya penyusuran tuh. Tongge 10 tahun kadang 5 tahun geus aya cenah. Penyusutan, kadang merekbekan, cetna, terus dan sebagainya paling cenah. Lamun 100 tahun? Komo cenah batuna unggul kadang paling cenah. Ka ieu teh istana dijieun ku raja teh kelemahan kahijina maju ka butut ieu teh. Nu kaduana nu nyicingana maju ka naon cenah? Apa? Ka maot atau ka paeh? Dipikir-pikir. Bener. Ayo jelema mun nyen imah beak 5 miliar maot mah akhirna. Maot paling sedena. Bahkan pun biang kamari bagian ngobrolkeun aya jami nyen imah beak 2 miliar cenah. Pokona alanya reuleuh kabehanana paling sedena. Kasurna anyar naonna, korsina anyar pokona kaum imah mah paling sedena. Ieu pokona anyar kabehanana. Begitu jadi paling sedena ek nyicingan maot. Sedena. Untung mah jadi ahak saja. Ahli waris sedena. Allah akbar. Emut kapun bapak kapungkur. Jadi rayina pun bapak mamang paling sedena. Jadu bumi, ando betgang dia kalau betgang. Nyin imam si jalan. Cek pun bapak teh ka rayina. Langsung nyin imam sagala, ieu Kang cenah hayang pindah hayang si jalan. Sia cenah maneh ke imah jadi maneh maot cenah. Cek bapak teh. Entong nyin capek-capek maneh cenah nyin hotel mikiran semen, mikiran kursi, mikiran segala rupa. Ieu kita imah geus aya ieu. Yang ngicingan, Kang yang kasih jalan kembali lah jang budak we. Bener Pak, imah jadi. Maot.
Dan niatnya jangan saja lah. Budak geus sia aing gitu. Tapi itu paling sana. Tapi paling sana Allah nyiapkeun wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Kalau dicumponan ama anjeun kabeh teh disampurnakeun, bisi kurang dalam dunia, disampurnakeun di akhirat paling sana. Bisi di dalam dunia kurang daang. Bisi di dalam dunia kurang make. Bisi di dalam dunia kurang kendaraan. Tah ku aing dicumponan, tah paling sana gitu. Jadi itu mah paling sana ngora salilana diberi hijau kok ngora salilana geus geunah teh Pak. Geunah harusnya. Komo nya ngora salilana nya kasep salilana ieu. Nya sehat salilana di. Nya beunghar salilana nya jadi raja di. Salilana orang jadi raja ge dalam dunia paling 5 tahunan. 5 tahun ge baru gubrak-gubrak ku batur di polisi. Ieu teh kena sirah teh tong salah. Untung orang teh jadi raja teh Pak. Untung kalau saya jadi teh tong siapa Pak. Ieu teh Pak. Gubrak-gubrak ku jadi maloba lu teh pusing teh kang sirah teh. Bisa teh kanyakeunnya Pak. Tapi kalau mau di alam akhirat, mungkin di surga mah jadi raja teh salilana teu fungsi pemilu jadi raja. Yang jami paling sini jadi raja di mana di surga salilana teh, najan punten kelasna paling rendah paling sana, pang disebut ekonomi nya nyawa. Teu di situ sopan. Kelasna paling rendah di surga nih, asa geus paling puas pan adena. Urang boga motor anyar. Nyari motor batu lebih halus. Habita teh. Asa geus halus tapi goreng nih batunya nyengering batu loh, bukan mobil anyar yang batu lebih mahal di tuh puas aja dalam dunia paling sini di jam. Tapi engke di itu mah ngerasa puas sarana paling sini. Najan sitna paling naon cenah pang handapna. Sedangkan sit paling handapna di surga teh inna adna ahlul jannati manzilatan laman yara makanahu masirata alfi sanah. Jelema pang sitna pang renah di surga teh dibere surga nu gedena teh lamun dilempangan ti tungtung katungtung 2000 tahun ka tepi. Lamun lempang 2000 tahun ti di ka mana Pak kira-kira? Lamun Sukabumi Bandung oge mungkin 2 poin rugi Pak. Lamun orang lempang 24 jam dikira-kira ti capek dipotong ku salat teh. Daang teu daang, ieu mah kuat misalnya jelema lempang ti di ka Bandung mungkin 2 dinten rugi Pak. Ieu mah 2 dinten perjalanan lempang sabaraha cenah? 2000 tahun kalau geus dieu. Sekarang boga di Jakarta boga imah 10 hari asa geus gagah Pak. Jakarta, komo di Jakarta Pusat misalnya itu nu hargana ge sameter nage 20 juta mana teh. Boga 10 hari itu asa geus gagah kudurhuk asa nanti gitu. Tapi paling sana lamun di mana mah di surga mah can nanaonna Pak sini. Da pangrendahna teh dibere surga 10 liput alam dunia dina buat kaduana dilempangan ku jalmi ahli surga teh titung tu katungtung 2000 tahun ka tepi terus. Tapi wa inna a'la ahlul jannati manzilatan laman yara rabbahu marratain kulla yaum. Tapi lamun jelema pangluhurna di surga mah paling sedena. Ieu teh kenging jatah di surga nya eta tiasa silaturahmi jeung Allah tiap dinten 2 kali. Ieu paling sedena kanikmatan luar biasa pendak jeung Allah Subhanahu wa taala. Pendak yang menciptakeun segala rupa. Pemandangan pagi di mana-mana Pak indah Pak. Di mana-mana pemandangan pagi itu indah. Di gunung indah, di kota indah, di lautan indah, di padang pasir indah. Mun isuk-isukan di mana-mana indah Pak pemandangan di mana-mana kita bisa. Tapi lamun jam 12 mah kamu baru entah. Ngepas sedok-sedoknya macet, kepala sedena gitu nya. Sebenarnya lamun pas lobah jam 2 ereng-erengan paling di mana-mana ge. Tapi subhanallah eta nyiptakeun pemandangan indah luar biasa. Ieu marek pendak yang nyiptakeunana Pak. Wujuhun yawma idin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawma idin basirah tadunnu an yuf'ala biha faqirah. Wajah-wajah ahli surga kita bakal barungah gembira kabehanana saeunaun ila rabbiha nadhirah kulantaran memandang wajah Allah Subhanahu wa taala. Kan paling sedena urang kenging jatah di alam akhirat ke di alam surga silaturahmi sareng Allah teh tergantung segede mana orang ngahargaan perintah Allah dalam dunia. Sejauh mana orang ngajunjung tinggi agama Allah di alam dunia, sejauh mana orang memperhatikan kahoyong Allah di alam dunia, nyumponan perintah Allah yang Rasul di alam dunia, sejauh itu juga orang pengen ngiditi Allah Subhanahu wa taala tiasa pandaknya Allah Subhanahu wa taala. Ketika kanikmatan bidadari, kanikmatan katuangan surga, kanikmatan paling istana-istana surga, kawon kulantaran memandang saha wajah Allah Subhanahu wa taala. Dia mau mustahil di dalam surga paling sana. Tapi di dalam dunia mah paling mustahil jelema bisa ningali
Allah Subhanahu wa taala. Tongge urang Nabi Musa alaihi salam oge kalau bisa dena teu dididian ku Allah tiasa ningali Allah Subhanahu wa taala. Kan Nabi Musa teh kalimullah Pak. Disebut kalimullah teh jamin teu tiasa cacariosan jeung Allah. Ngupingkeun suantan apa begitu nikmat. Jadi kalau orang ngupingkeun hiji syarat teh kan ti payun ya Pak. Ieu mah ti berbagai arah. Jadi kok kelontaran nikmat pada disana akhirnya anjeunna nyuhungkeun teh kabaloksokan Rabbi arini anzir ilai. Gusti abdi hayang minton wajah Gusti teh kumaha Gusti? Ngupingkeun suantan Gusti saking nikmat kok kumaha ningali wajah Gusti? Dan Allah qala lan tarawani. Lan kalau mencek santen lina fi istiqbalil abad. Jadi lanteh dipika belut jangan-jangan orai buluan mah ai belut jangan-jangan mah nikah belut jangan-jangan orai buluan oke anjeun lantaroni mau ngalihkan mau bisa ngalihkan di dalam dia mah walakin yanzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani tapi tinggal itu ku kami disampen sebagian kekuasaan kami ka gunung lamun aja masih kena kuat ningali gunung fasawfa tarani anjeun bakal bisa ngalihkan Falamma tajalla rabbul jabali ja'alu dakka wa khara Musa sa'iqa. Begitu Allah Subhanahu wa taala nyimpen sebagian kekuasaan ka gunung, eta gunung tetep kuat kalau disini nepi ka hancur berantakan. Mencoba juga batu split gitu tah. Buku split tah leutik gede. Leutik buku splitnya. Lalu itu kalau disini Nabi Musa kaget. Langsung harita Nabi Musa fa khara sa'iqa. Fa khara Musa sa'iqa, Nabi Musa pingsan. Falamma afaqa begitu Nabi Musa siuman buga tina sana qalat subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Gusti abdi masuci, Gusti abdi tobat, Gusti langkung ting ieu pamenta teh urang kitu. Si urang mah kurang pantes kitu nyuhkeun. Ta ieu di alam dunya mah jalmi mustahil biasa ningali sah Allah Subhanahu wa taala, tapi di alam akhirat mah pariseuna ke jami teh pasti diwidian ku Allah pariseuna leuwih jami ahli surga diwidian ku Allah tiasa pendak nyisa ya Allah. Tapi ranking pangluhurna derajat pangluhurna teh tiasa silaturahmi jeung Allah sadinten barkali 2 kali pariseuna. Dan kema mutazawidin misalnya orang di alam dunia teh di alam akhirat mah barang tuang barang leueut neuting jarah silaturahmi ka indung ka bapa ka anak ka pamajikan ka majikannya ka anak terus saha ka adi ka lanceuk ka uwa ka mamang ka bibi ka tetangga ka babaturan bagusnya gitu ka nabi orang di dulu tuh pernah dengan Nabi Muhammad kira-kira pasti pernah kayak begitu silaturahmi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus paling senai Allah Subhanahu wa taala apa gitu itu pada malam teh di surga mah eta daharna kumaha teu mararacu teu teu gawe di kantor we cenah tong mikirkeun eta kawasa Allah Subhanahu wa taala ge cenah gitu teu macu daharna kumaha eta nya teu mararacu teu tararani itu alam hakikat alam surga apa bisa dina itu tong mikirkeun kumaha maculna kumaha malak parena Allahu akbar gitu mah kumaha masakna kumaha komporna kumaha gasna sedengah teh hargana mahal tong mikirkeun ka parati ka dinya mah alam akhirat mah alam kanikmatan itu mah alam hakikat bagi saya tamata bagi saya waktu dalam dunia ieu urang beramal kudu penting teh bagi saya dan geus asukan aku berdoa jelema teu bisa beramal mulai menikmati hasil amal asukan aku berdoa bagi saya in khairan fa khairan wa in syarran fa syarran lamun melak goreng melak hade bakal panen hade melak goreng we panen bakal goreng bagi saya. Kan saudara Sayyidina Ali kalau mau wajah aya cenah di antara amal-amal perintah Allah inna as'abal a'mali arba'u khisalin aya 4 amal panghese-hesena amal teh 4 perkara Sayyidina Ali aya panghese-hesena amal dipigawe ku urang 4 perkara mana hiji al-afu indal ghadab ngahampura keur ngambek gampang teh kira-kira keur emosi keur ngambek oh ku aing dihampura atuh bisa teh jadi kesan alih lah kayak misalnya ngahampura ke waktu macam mana ngambek emosi paling kesana komo nya orang kawasa mampu kauntut tuh orang gitunya bahasanya aja lah ngomong diambeknya kauntut dari mana teh ya sebang sedikit ku aing ngacak anu gimana teh jangkung ku aing dituar mana pendek ku dileuyeuk oh teh jelema teh gitu ngomong mah keur kitu mah paling kesana ngambek naon teh hampura ke waktu ngambek paling ya amal paling naon cenah paling berat Pak terus ya Pak nah, sekali sini. Bakal kanjeng Nabi mah di antawis kelebihan kanjeng Nabi teh ngahampura keur berkuasa. Ajelema nu dolim, kajelema pernah anu nyaci, pernah ngahina, ngaledek, pernah ngabolim, nganiaya ka kanjeng Nabi, ngahampura keur berkuasa. Keur waktu putu Mekah. Keur waktu macana? Putu Mekah. Mekah teh takluk ka kanjeng Nabi bagi sadina.
Ditaklukkeun ku Allah ka Islam, ditaklukkeun ku Allah ka kanjeng Nabi. Hari teh paling sering jelema wani nu ngangkat kepala ka kanjeng Nabi paling sering. Keur kawasa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kabehana dihampura jelema teh paling sering. Mau orang berenang, sia baheula maledogan ka aing. Sia baheula sia mun kurang itu berenang hae sia. Barang teh ngajajar ku aing maledogan saurang-saurang. Kanjeng Nabi teh kitu paling dihampura. La tasiba'anikum yaum paling sering. Wah, mau dicaci maki, mau dihina, mau diseklekeun, mau dibales aya masuk barebas kabehanana. Orang bisa gitu tuh kira-kira. Subhanallah. Amal panaon cenah? Pangberatna amal ngahampura keur waktu naon cenah? Keur ngambek bagus. Dan memang manusiawi Pak. Lamun ngambeknya boga sifat ambek, masih manusiawi wajar. Hal yang cenah? Hal yang wajar. Bahkan si Imam Syafi'i lamun jelema aya pikamekeun teu ngambek, aya tah mah kawadai. Pamajikan dicium batu hadeupeun panah. Ditangkap batu, santai dah, namanya emansipasi. Eta mah kelebih gitu Pak polisi. Kurunya ngambek, polisi kita gitu, polisi. Wajar hal sifat. Tapi polisi mah hebat wal kadhiminal ghaib. Di antara jalan takwa itu kan wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddatil muttaqin. Gara-gara gancangan anjeun ila magfiratin min rabbikum, kana hampura ti Allah Subhanahu wa taala. Nu kadona wa jannatin arduhas samawati wal ard. Oge gancangan anjeun kana amal pisun lain. Nu mana surga teh arduhas samawati wal ard, 7 lapis langit, 7 lapis bumi dihijikeun kabeh harak lebarna. Jika masih dia paling cantik kali kaki dulu lebarna aja. Panjang nama kemana cenah? Ewetan itu paling sering. Aya lebar jeung panjang kira-kira ogaan mana? Masih panjang paling sering gitu. Ieu mah kalau teu disebutkeun panjangna, tapi arduhas samawati wal ardu, 7 lapis langit, 7 lapis bumi paling sering. Ieu kalau mau dihijikeun kabeh harak lebarna. Sedangkan itu 7 lapis bumi teh dihijikeun kabehanana paling sering. Lamun dibandingkeun langit kahiji mah seperti hiji butir pasir di tengah padang pasir. Hiji butir pasir di tengah padang pasir. Sampai lagi bumi itu kamu hitung langit kahiji Pak. Langit kahiji. Jadi lamun dihijikeun langit bumi 7 lapis bumi, jeung langit kahiji. Lamun dibandingkeun jeung langit kadua mah paling sini teh seperti hiji butir pasir di tengah padang pasir. Wa halum majarron, begitulah seterusnya sampai langit ka-7. Lamun 7 lapis bumi dihijikeun jeung langit kahiji kadua katilu kaopat kalima kagenep dibandingkan langit ka-7 mah kamu hit keneh seperti hiji butir pasir tengah padang pasir. Jadi kumaha eta langit jeung bumi teh paling cenah. Ieu mah surga teh lebarna karak naon cenah? 7 lapis langit, 7 lapis bumi lebarna, komo panjangna paling cenah. Ieu teh disiapkeun ku Allah uiddat lil muttaqin. Disiapkeun ku Allah jangan takwa. Saen jelema takwa teh alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Jelema bisa impak waktu lapang, waktu sempit. Keur waktu segala aya, keur waktu kordas bisa impak. Oge, tadori wal kadhiminal ghaib bisa nahan ka amak. Wal afina anin nas oge bisa ngahampura ka jelema. Mata harusnya ku urang kudu boga sifat teh hampuraan. Tong boga sifat hampuraeun. Hampuraeun alus Pak. Goreng atuh Pak tong kasinggung. Da eta mah kumaha di dieu hampuraeun. Eta jelema malu sih mah goreng Pak. Jelema goreng hampuraeun mah. Urang mah kudu boga sifat naon cenah? Hampuraan. Bae hampura we. Hampura we kana hampura kitu balik. Da ieu teh balik sadina. Nu kaduana anu cek saena Ali nu barate wal judu fil usati. Jelema berehan keur waktu koredas. Bisa merek keur teu boga. Keur teu boga masih bisa merek. Lamun bisa merek keur boga mah wajar. Yang aset teu pantes boga tapi teu bisa merek. Pantes eta mah. Lo sagala boga tapi teu bisa merek. Pantes teu? Agoreng, Pak. Gitu kalau sana. Sagala boga itu aya ieu aya barang beres sih balik sana, Pak. Alus teu? Goreng balik sana. Ieu mah jelema lain keur waktu boga nih. Waktu keur teu boga ge waktu koredas meureun kitu nya. Waktu koredasi masih bisa naon cenah? Merek. Siga kejadian zaman Kanjeng Nabi paling sana. Dongkap tamu Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi naros ka istri-isina di ma ya naon saur istri-isina sadaya ngawalor ma indana illal ma Gusti pun di bumi teh naon tibang cai hungkul cenah Gusti. Akhirnya Kanjeng Nabi nawarkeun ka sahabat teh saha cenah nu bisa nu siap ngajamu tamu kuring peuting ayeuna sapeting ayeuna ku kami didoakeun jadi ahli surga. Abdi siap jeung Gusti. Pakulah apa nih sahabat mah? Awe di Gusti tong sasa abdi Gusti abdi. Di imah ting boga bantos sih mah gitu. Ting boga martabak, ting boga naon pokoknya siap pokoknya mah gitu balik sini.
Akhirnya cek kanjeng Nabi tah cenah ngiring nyuh ka sahabat ieu ka Bumina. Di sana ka Bumina. Datang ka Bumina. Eja ka pamajikanna, "Ni cenah. Urang cenah kedatangan tamu kanjeng Nabi. Cek kanjeng Nabi penting ayeuna urang bisa nyuguhan. Urang bisa nyervis hade ka tamu urang penting ayeuna. Ku kanjeng Nabi didoakeun bakal jadi ahli surga." Alhamdulillah cenah Kang. Bagja urang mendoakeun ku anjeun di ahli surga, nah di bumi teh aya naon? Ngan aya sangu sapiring-piringna eta ge jang budak cenah Kang. Lah jang budak mah bebengdokeun sina hees. Sina sare cenah budak mah. Ke waktu nadaang cenah ku bapak ge dipanggil, budakna hees, ku bapak panggil. Dahar we urang. Urang api-api we. Pareuma naon cenah teh? Lampuna api-api daang, ceplak-ceplak we ge. Nya siap cenah Kang. Ka masjid akhirna balik cenah, balik salat Isya ka imah. Ngobrol sakedap balik cenah geus leup baru dakta. Kan cenah mi cenah ieu, suguhkeun urang dahar cenah ieu. Suguhkeun balik cenah, beuli suguhkeun balik cenah atuh dengan sapiring-piringna. Sakali nyiuk teh meureunnan. Pareak balik cenah. Ayo cenah mangga tuang cenah. Begitu berdahar balik cenah. Pareuman laonna lampuna. Begitu parem lampu balik cenah, citaroh manawi cenah nyana paneker, teh urang kitu meureun nya. Ai sahabat eta ngarokok. Ai urang mah urang ngaluarkeun naon? Oh iya cenah korek mangga ieu urang kitu urang dasok naon? Kabako. Ayeuna inget kana korek masuk kabako nu tara. Hah? Oh, sok atuh bah. Inget kana korek mah masih masuk aja lah. Masuk kabako nu tara ngabako inget tara? Oh, mah ingeteun da sahabat tara ngabako. Betul manawi teu nyanak teh abdi. Oh cenah geus lah. Tuang mopoe ki meureun moal nyalahan. Tuang akhirna balik sini. Eta mah balik sini bener tamu umah. Dahar ngalimet balik sini. Tapi nu boga imam pribumi. Ceplak api-api ngagayem. Itu beureuh gitu dah. Es beres balik sini. Cenah tambihan oh geus cenah cekap alhamdulillah. Oh geuning Pak cenah ieu geuningan korek teh disepakan budak berenang cenah. Cek surungkeun balik sini. Sangu geus tos bong balik sini. Sangu geus teu aya na piring balik sini. Oh cenah alhamdulillah. Cenah tambihan cekap cenah abdi. Endingna deus ka kanjeng Nabi balik sini. Kanjeng Nabi cenah bener cenah penting tadi anjeun cenah. Eta nyerepis cek urang mah itu ngalayanan ka tamu anjeun eta hak kacila hadena. Allah ridho jeung deudeuh kana pagawean anjeun tadi puting. Bahkan ieu ayat nu diturukeun ku Allah ngeunaan kalakuan anjeun cenah. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Sahabat-sahabat kanjeng Nabi boga sifat ingkar. Ngahelakeun batur di batan manehna. Sanajan anjeunna ripuh balik cenah. Cek urang mah susah. Sapeting harita manehanana pamajikan jeung anana penting dari lapar sare teh paling nu wareg mah saha cenah tamona hungkul kira-kira orang jadi sahabatnya bisa tuh Pak kira-kira Pak kan bisa sakitu-kituna ieu teh aroti ngan hiji-hijina aya tamu mikir-mikir aing lapar ieu teh tah eta paling cenah wal judul fil usrati disebutna bahkan paling cenah urang kadang-kadang aya tamu rek dahar kagokan teu daang ngagokan tamu teh ngobrol, iya di itu balik-balik bagi sana. Terus isyarat tinggalan jam oge, berbalik-baliknya itu kamu tuh kumaha itu. Aing ngang namu misalnya beres kalau non keperluanna balik sana. Terus cenah ya, bang ibu ieu cepat tadi kamu ngakokan deh. Dahar balik sana. Tengah-tengah dahar datang di saat teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngaduang sasarengan. Henteu cenah alhamdulillah atos uang mah. Mau ieu cenah ka kantun abi sosi bumi mamanawian aya di dieu ka kantun. Oh cenah sosi ieu geuning aya cenah mangga cenah. Heutung sastra wah cekap atos cenah. Kamu teh bari ngaleus meureun ngomong ngadogan aing balik da ngadeung. Itu bae cenah. Entong wae cenah urang moal aya tamu teh balik cenah. Mata cenah alim mah mun tilu din teh datang tamu sedih. Sab tamu mah apalagi sedihna datang mau rahmat ya Allah balik mau dosa. Lain dosa dipindahkeun ka tamu lain ku Allah dihapus dosa gara-gara aya tamu ka imah. Jadi saya nanti dipoyit kata ayat tamu itu ayat asbab dihampura dosa di Allah berarti. Ayat cau hadirkan cau. Kayak cau cai hungku tang eksin bagi sini. Ayat cau jeung cuekna bagi sini tuang bagi sini aja. Itu tang didikan nungguan tamu naon cenah? Wih atau tungguan tamu lapar heula dikere. Hausun teh cenah lapar heula cenah haus heula. Oke. Tang kieu bagi sini. Langsung datang tamu teh bagi sini. Kudu apoh kudu bungah datang tamu teh. Tah ieu bagi sini amal katilu anu berat teh paling sedena wal ifatu bil khalwati jelema ngajaga diri api keur waktu nyerangan ngajaga panon keur waktu nyerangan ngajaga cepil ngajaga letah ngajaga pikiran ngajaga patuangan ngajaga sampean paling sedena ieu ngajaga diri tina paharaman keur waktu nyerangan ieu berat Pak
oh sasaha ieu nyokot saeutik mah mana naon meureun oh sasaha iman lain sasaha gitu manehna teh sasaha sebenarnya mah kalau digedeuna ku batur mah gitu oh saon cenah oh sasaha ieu nyokot saeutik mah makanya nyahoan saeutik 1 miliar misalkan oh biasanya saeutik 1 juta 2 juta eta sadana aya gitu balasana apa biasanya ya jelema api keur waktu nyarangan berat biasanya cicing di luar negeri mecakan awe orang Amerika isukan orang Eropa isukan orang Jepang di luar negeri ya sasaha ieu adeka nu wauheun ieu kunae eta api keur waktu cenah nyarangan bagisan eta berat tak ngajaga diri ti panon bagisan nu kieu teh haram kieu teh meunang film nu kieu teh meunang haram usah sama aing ge resep gitu bagisan eta ifahul khalwah bagisan api ngajaga diri tina barang haram barang syubhat bagisan keur waktu nyarangan eta berat bagisan laras ya Pak? Laras Pak Gisana mereka apik zaman sahabat-sahabat kami lagi Pak Gisana dia patuangan luar biasa Pak sahabat kapung ayah Abu Dujana beres sholat dengan Nabi Pak Gisana berangkat Abu Dujana sholat dengan Nabi tinggi doa mengiring wiridan berangkat Pak Gisana akhirnya tegur kan Nabi hiji waktu ya Abu Dujana lima fa'at kami bilang munafikin Abu Dujana kurang kalau aku aja jadi munafik gitu tinggi wiridan heula tinggi doa heula jeung kami teu butuh doa kami Gusti punten abdi Gusti sanes abdi teu peryogi doa salira Gusti inna dari mula situatun bidatil akhir bumi abdi teh ngarendeng natangga jeung bumi nu sanes bumi nu sanes teh teh ngaduhan tanggal korban nu doyong aya kalapa condong nya itu ge korma kalapa naon cenah korma condong ka ieu teh keur meujeuhna meupeui Gusti naon teh buahna buah korma teh meujeuhna meupeui meujeuhna paneneun kagak sih abdi kalau resan hiji waktu kelantan lambat tuh di masjid wih ka bumi lambat jadi ka kantos hiji waktu abdi teh geus mendakan barangkali abdi keur mulungan naon horma sabagian keur geus dilebetkeun kana naonna kana mulutna kana bahamna kanyahoan ku abdi dikorek akhirna ku abdi geus dikeluarkeun tina bahamna bari abdi nyaros jang daripada bapak engke wirang payeunan Allah kulantaran asup barang syubhat atau barang haram karena datang hujan lebih wahade non bapak wirang dalam dia bisa meren apakah halal ka ujang ujang bapak ujang kalaparan dalamnya kulantar bisa datang barang halal ka ujang daripada ke di akhirat wirang payunan Allah di naon ceu urang mah di kayak dihisab payunan Allah asup barang syubhat atau barang haram ini kanjengna jadi cenah panggil eta jelema ka dieu panggil eta euy sadina nu gaduh korma teh begitu datang eta dibawa korma cenah bener cenah maneh boga tangkal korma anu condong ka imah Abu Dujana laras cenah bisi hayang teu ku kami eta tangkal korma anjeun nu doyong teh ditukuran 10 tangkal korma tina emas di surga orang kira-kira kerasa teh atuh Gusti mangga dipasikeun abdi mah Gusti kasih itu urang mah eta lantaran jelema munafik beresan ngobogaana akhirnya kata jelema Gusti punten ini tukang tumblong punten Gusti cenah abdi mah teu kahartos Gusti eta mah teu katingali ayeuna teh abdi nu ayeuna we nu karaos kanjeng ieu kawasan teh gaduh tangkal korma ieu eta jelema nu boga teh era sahabat 500 teh akhirna nyamperkeun nyeun Gusti upami tangkal korma tatanggina Abu Dujana ku abdi dipeser pasikeun ka ya kene-kene abdi kayaknya mau ajan nanti salira 10 tangkal korma tidak masih surga tiga cenah maneh oge diudak akhirna teh jelema cenah maneh cenah mau ke tangkal korma nu hareupeun imam maneh ku aing dibeli cenah ku urang dibeli bete hega cenah sok ayo wani mah sok sabaraha ku uring dibeli hege bayar ku anjing ku tangkal korma di 40 tangkal mah teh gini teh tangkal korma bari naon cenah condong kitu bari nilai kitu teh malaikat dibayar hang dibayar ku naon tangkal korma 40 tangkal mahal gitu hanya nabi ki wajib 10 tangkal korma tina emas ieu mah murah sakieu mah waduh kata jelema murah ieu mah dimurahkeun gobregeun ku urang mah komo ieu mah akhirna malah cek eta aja gaya cenah ku kuring beuli lah kembali 40 tangkal oge tapi aya syaratna cenah eta tangkal korma 40 teh kudu jadi di hiji tempat tong 10 di Gelong Panjang tuh urang begitu 10 di mana? Di Cisaat, 10 di Cibadak, 10 di mana Sukaraja, tanggal eta mah gitu mah. Hayang 40 tanggal teh satempat kabehanana. Boga teh kitu. Nah, ulah eta jiga mah. Boga cenah kuring ge sok transaksi beres. Akhirna paesenna eta cek eta jelema munafik teh ya. Tanggal korma hiji masih utuh aya di hareupeun imah. Tambah di sabaraha nya? 40 jadi boga sabaraha? 40 hiji deh ka engklak deh ka. Akhirnya eta jami nu sahabat entos nesana dortos sanyanyi Gusti eta tangkal korma tos supeset ku abdi mangga diserahkeun ka salira
Akhirnya kan jadi didoakeun paling cenah eta tangga korma tatangga abudanya nanti ku Allah dieserkeun jadi payeuneun bumi abudana paling cenah. Tah ieu paling cenah sahabat-sahabat mah kitu paling cenah apik dina masalah katuangan teh. Sana kullu lahmin nabata minal haram panaru aulabi. Setiap daging aya nu tumbuh tina barang haram aya jatah neraka jeung ngabeulumna. Saringna paling cenah matak sahabat jami-jami kapungkur mah paling cenah mun teh kasab teh dicepeng tak-takna ku pamajikanana. Kang wa iyyaka wa kasbal haram. Panah nasbir bil ju' wa la nasbir bin nar. Kang kade sabeuneureun sabeasieun saperakeun dua perakeun akang nyandak barang subhat ka imah. Komo barang haram ka imah dibawa nepi ka dituang ku abdi jeung barudak. Panah nasbir bil ju' wa la nasbir bin nar. Abdi mah kang terus terang sabar mun akang diteun ayeuna teh hasil nepi ka imah mun orang mah no teu nyalakna naon sabar nahan lapar kan. Tapi lamun akang bawa ka imah mun najan loba oge tapi mau barang syubhat atau haram abdi teu sabar dikuncurkeun ku akang ka neraka teu siap kan. Jadi saroleh kapungkur mah istri saroleh pamajikan saroleh isat sargena geuna cenah saroleh ayeuna mah kadang-kadang boga suntikan morio suntikan morio nah suntikan ketidakbaikan di bumi teh paling cenah kang pokona tadi mah beres teu hayang nyaho pokona mah setoran kang setoran kudu pas kade kudu sakit sapoe kurang tiasa ke wae ti mana we kang pokona mah teu hayang nyaho ek duit juri ek duit dedemit paling cenah akhirnya subhanallah paling jadi ngakal paling cenah naon teh salaki-salakina teh paling gitu. Tah ieu paling cenah anu mahal teh cenah ali nu berat nu mahal nu hese teh nyata di antawisna paling cenah wal ifatu indal khalwati nyata jelema naon cenah boga sifat ifah afif teh naon ngajaga diri tina barang haram atau syubhat keur waktu nyorangan paling cenah. Nah berhubungan jeung soca, jeung cepil, jeung letah, jeung patuangan, jeung sampean. Nu terakhir paling wa qaulul haqqi liman yakhafuhu aw yarjuhu. Anu berat teh diantara kaopatna nyata nyarita bener, nyarita jujur, nyarita apa adanya. Ka jelema anu dipikasieun. Seperti paling penguasa dolim atau jelema parema sahaok kadua kapok paling cenah jelema dipikaringrang pikasieun nyarita saayana, nyarita sajujurna kagok paling cenah. Au yarju atau diharapkeun paling cenah. Diharapkeun pamerena. Ieu teh memang jarang tara salat subuh gitu ya. Tapi lamun kurang gitu ajakan salat subuh sok seueur merek deui teh we. Kagok teh Pak. Kan paling cenah gitu. Jadi hari naon cenah? Hari letah. Eta Pak amal pangberatna ti cenah abi. Mata para nabi para rasul jadi contoh. Kanjeng Nabi Musa alaihi salam paling cenah dirawat di rumah ku saha cenah? Ku Firaun. Ke orang timiti orok susuna pake ambeanana katuanganana wah geus gedena jajana cun yang sebagainya meureun gitu. Aing geus ageung jadi nabi jeung Rasulullah di piwarang ngadakwah jelema pernah gede jasana kira-kira heureun teu mun urang. Allah. Itu kagok euy. Mata ke Firaun pas atung-atungna Musa sing inget meneh ngalipat maneh atuh bahwa atuh pan maneh teh urang mencelopopokna macam gitu maneh diungkit ku saha teh. Firaun pas itu pan maneh teh pan dikurang. Sakadaran kurang kadahangan oh dikomplitkeun. Ari ieu kali-kali ngadakwahan ka urang sing mikir atuh. Wah itu mah orang gitu. Tapi Nabi Musa alaihissalam para nabinya Rasul dicontoh teh kagok Pak di dakwahan. Bisa teh saha teh. Sukanya Nabi Musa alaihissalam. Jadi contoh mata para nabi Rasul mah. Tapi perkara-perkara nu berat ini memang harus berat paling cenah. Mudah-mudahan orang sing pasien taufik hidayah tiasa ngamalkeunana. Paling cenah. Hiji naon tadi teh? Al-afu indal godop ngahampura keur waktu emosi keur atuh ngambek. Nu kaduana wah naon teh wal judu fil usrati darehan keur waktu paredas keur waktu teu aya komo keur waktu boga mah meureun kitu nya. Nu katiluna teh wal ifatu fil khalwati nya teh ngajaga diri keur waktu penyerangan. Nu kaopatna wa qaulul haqqi liman yakhafu aw yarjuhu nyarita bener nyarita apa adanya jujur ka jelema dipikasieun atau jelema diharapkan. Mudah-mudahan Allah maksian taufik hidayah ka urang biasanya nyampeurna perintah Allah jeung Rasulna. Wa nabihan setiap lana Allah. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka